عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Nangkung dipayun orang sami-sami nyanggakeun puja sareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna, nyaeta nikmat iman sinarang Islam. Salawat sinlareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina, oge ka para sahabat-sahabat na rauh para tabi'in asbat tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil khusus kakersana Abah Haji Mustofa, oge Abah Haji Makmun, Abah Haji, Abah Haji anu aya di hate eueuh di sungut poho, jeung ka para Abah Haji, para kiai anu kusim kuring dimulyakeun, mudah-mudahan sami-sami dimulyakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus pisan ka tamu anu titebih ieu hampir geus teu diaku ku dunya. Skolot. Ieulah sosok manusia purba, Abah Haji Pendi. Mudah-mudahan urang doakeun sing panjang umurna, datang ka batur paraeh nya nama hirup bae. Bil khusus pisan ka keluarga besar, keluarga duka almarhumah putra putrina, minantu incu nu alhamdulillah dina saeye keluarga masih tetap eksis tara lentrem, walaupun disusul wafatna setelah Ibu Hajah Iis, ialah minantuna anu di NTB. Kitulah kehendak Allah. Kadang ngaruntun mimiti bapak, haju, ma, haju, anak. Kula pernah nyalatin mimiti bapakna menang dua poe mana
nang dua poe deui anakna. Berturut-turut menang saminggu deui anakna deui. Anakna keneh. Kitulah kehendak Allah. Dina malam ieu urang kumpul di dieu dalam rangka ngeling-ngeling ka urang bahwa alam teh horeng, sabada alam dunia aya alam barzah. Dielingan ku Ibu Hajah Iis Islamiyah, hei Haji Pendi jadi Bu Iis, jangan enak-enak lo, ntar lo sebentar lagi lo bakal nyusul lo ke negeri gua. Nyana ngomong gitu ngan dia nape blow on teboga rasa. Atu jadi harus di alam itu pak. Hei Rusdi, si gade jaga mal kembal deui. Di elingan jadi sarua. Urang menganggap paeh teh jauh padahal mah deket. Manusia nyangka paeh jarauh kene padahal mah deket paeh. Mentek okos anu teu yakin ayana paeh padahal mah paeh mah yakin jasa. Namun ditanya kabehan ge urang bakal pae bakal bener sih ye yakin bakal di salat sih encan saya yakin yakinlah bohong hei aja is berapa pae yakin apa tuh ye yakin bapak urang ge pararae tatang ge pae tuh urang bakal pae kreditan urang encan. Kos tuh tu yakin, kos tuh yakin. Kalian tunggu tan, nggak beres encan. Jadi kos tuh yakin. Padahal mah di Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiakal yaqin. Sembah ku maneh, pangeran maneh, ibadahan geureun bener. Sesuai ejeng perintahna ulah eureun-eureun hatta ya tiakal yakin datang ka yakin yakin teh paeh mentek di Quran dijelaskeun yakin sebab datangna paeh mah yakin pasti mentek disebut bagai yakin tapi kos nu teu yakin. Kaciri teu yakinna masa sih kolot bengking masih WA-an keneh. Enggak sih. Mal beres. Eta kos teu yakin. Dianggap main-main. Masya Allah. Di TV mati maghrib datang ke jam 12. Teu ngarasa kesel. Sholat mah 10 menit wara. Unggal poe urang maksiat asa biasa bae. Ngaji mah saminggu sakali ge bebeja bae. Oh, aing mah ngaji saminggu sakali pangajina. Asa pangajina sakitu ge aya hayang kaalem mah. Asa pangajina. Maksiat mah urang terus bae. Jadi itu. Matak cek Imam Ghazali jelema teh tolol goblok. Teu kira-kira Imam Ghazali maksud tolol goblok. Maksudna ka bangsa nu kolot-kolot teh tolol bin goblok kalah. Ye. Lamun jelema muriang. Urang ngalayan. Ditanya, "Mah Haji,
muriang naon, aduh iya cekana iya betul bisa baralila asana 20 poe anu parahna anu teu parahna memehna sabulan anu parahna 20 poe oncat geus geus ka dokter geus ka dokter geus ka mana diurut pasti kene geus kalaya deui kana saja bi hay bibi kunaon ieu nangkara wae aduh nyeri hulu urang curug mah hulu curug mah hulu tuh. Ini mana ini lemes curug gitu. Hulu. Nggak suka dokter. Nggak, saya gak diurut, dipencet, obat. Nggak, bisa berapa ya, Bi? Asana setengah bulan, saya kena ini. Nggak suka obat, nggak, masih kena baik. Ngalaya deh, orang kandung saja. Mam, mamang muriang, muriang, ya kan? Kuna, iya, bool nongtot. Ambeien cek ya dah. Geus lilana sabara. Aduh. Cek ya dah teh asal meureun ai 2 taun mah. 2 taun lah kaitung jasa sebab mimitina teh tas lebaran. Ngadahar daging haju gejloh bae tah. Datang ka kuari jadi pas cenah ceknya ieu 2 taun. Jadi obatan tuh geus dokter urut. Wah, bangsa dangdauna. Tak etak. Maksudna ketika dibere penyakit mah, nu pertama 20 poe kaitung gak kunyana. Ingat baik, diitungan baik. Nu kedua kali nyaritakeun sebulan, nu katilu kali nyaritakeun 2 tahun. Kabeh ketika dibere penyakit mah, nyana ngitungan baik. Tah, sehat betul pernah dihitung. Nikmat mah teu pernah dihitung asal dibere cocoba bae kaitung jasa. Komo dagang. Dagang mah asal rugi bae menta cai. Asal rugi bae ka imah menta cai untung cilok bebeja. Iblon man ye. Aya nu nipu bebeja. Karung can dibayar lambat bebeja. Order terjadi bebeja. Tanu kitu-kitu nama pan saya etik. Untung nama unggal pe untung. Bulan kemari untung. Apa bebeja? Hati. Tah, asal dibere gering rugi, kaitung bebeja. Asal dibere cocoba, kaitung bebeja. Nah, iyalah manusia cek Imam Ghazali ku katololanana asal dibere gering le cocoba kaitung tapoe tapi lamun dibere nikmat be sehat teu pernah diitung jeung teu pernah dipake berbakti ka Gusti Allah ta ieu tololna manusia nu mantak Kangjeng Nabi Ayub sugi boga pamajikanana leuwih ti hiji mudah-mudahan urang bisa nurutan. Gua deh amat sih nurutan amin. Enggak semua manfaat lah ulah amin. Nu di mana gengis? Tadi tuh. Oh, enggak ada manfaatnya. Pamajikan leuwih ti hiji. Harta sakitu ambalayahna. Anak loba. Sugih Kangjeng Nabi Ayub. Cabutan ku Gusti Allah mimiti harta kemudian anak kebelah dieuna dibere muriang kacaritakeun muriang geus 7 tahun cak pamajikanana ya Rasulullah Ayub atuh ngadoa bae ka Gusti Allah ja doa nabi mah doa rasul mah mustajab ulah datang ka berkelanjutan be ieu mah muriang datang ka borok. Sanggesta borok teh rada kaambe, sanggesta kaambe aya bilatungan. Mantak daun ngadoa dicarekan eta ku Kangjeng Nabi Ayub. Lamun geus teh sudi ngurusan, lamun geus teh sudi babarengan, indi ka Kangjeng Nabi Ayub. Ulama cadu kudu menta ka Gusti Allah. Menta waras bual waka.
ke pemajikan emang kunaon kakarak 7 tahun sedangkan umur iya kan geus 70 tahun dicokot 7 tahun etar sehat sabarah puluh tahun encan babagi acan si Kanjeng Nabi Ayub moal wakak ulang mah kakarak 7 tahun jadi berarti lamun 70 tahun dicokot 7 tahun karak sabarah persen sabarah persen maji paingan tesugi-sugi ya teu bisa ngitung ieu reng ieu mah dagang masugi ka jeung hukum ngitung teu bisa masa 70 dicokot 7 teu nyaho persentaseuna masyaallah geus ulah dagang ulah cilik cilik ka batur sorangan pinter teu. Nah, itu Kanjeng Nabi Ayub 70 tahun kakarek diberi 7 tahun bagi gunung ado awaras. Bungen Kanjeng Nabi Ayub mah. Mamun teu nyawa ceuk Kanjeng Nabi Ayub makin diberi muriang, makin teger iman ka Gusti Allah. Makin mantep ibadah ka Gusti Allah. Emang teu karasa kabehan ge? Kabehan ge kan keur sehat mah urang teu inget ka Allah. Asal diberi bae ngaribeuteun Allah. Allah, ada orang curug mah komo. Oh, yang curug asal dibere muriang bekarak. Allah, Allah. Mudah-mudahan sing gering bae. Maksudna bae inget ka Allah. Ese. Hayang inget ka Allah teh, Allah teh mere cara. Coba dibere susah. Ternyata teh inget ka Allah. Coba dibere sugih. Oh, komo ka puncak melulu. Iya budak susah teh inget ke aing sugih teh inget nah sarap nak kuai di macet ke mulai sarap macet injeri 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 itu kabeh pas ya mah takarak aduh Allah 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 iya aing resep ngadenge suara sia Allah Allahan sia mah aya inget ke aing kudu digering ke. Eh coba kau yang disehat gendai, sehat kezat. Aduh, aing muriang sabulan. Oh, dah kerja tiap. Tuh bisa naik motor aing ke Karangkuari, bisa naik motor deh. Ah, aing dekat puncak deh. Goblok beren. Ada lewat dia kos gitu tak? Metek cek Imam Ghazali dibere balai mak nyana kaitung dibere susah payah maka itu ketika dibere senang dibere nikmat kunaon teu pernah ngitung-ngitung wa in ta'udhu nikmatallah la tuhsuha mun mane ngitung nikmat Allah moal kaitung. Nah malam ieu urang dorong doa ka Ibu Hajah Iis ka almarhum Bindu di samping dorong doa sebagai itibar horeng urang ge bakal nyusul antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah taala bikum lahikud aranjeun kabeh tari heula kami ge bakal nuturkeun insyaallah kami bakal milu cak aja pendi pasti aing mah moal kebel deui sebab aing mah geus kolot takos aya jelema nanya ka ustad tad urang hirup di dunia ye bisa teu deuleu akhirat Allah ka bisa tuh cek teh akhirat mah alam itu urang mah alam ieu oh geus nah jadi ka kiai hei bisa teu urang neuleu akhirat maksudna bisa neuleu surga bisa neuleu neraka. Teu bisa tuh cek kiai teh sebab urang mah hirup kene. Mal bisa pangkat-pangkat urang mah nyaho si bangsa pangkat wali. Aing Kangjeng Rasul mah dideuleukeun ku Gusti Allah tah sorga tah neraka. Wali ge ketika dibukakeun hijab aya ngan jarang datang ka neuleu sorga neuleu neraka mah. Oh, kitu nya. Nanyanya na ka Bunawas. Bunawas. Orang bisa nonton di sorga? Ya itu bisa. Gampang. Iya mantep ya.
Naraka, naraka, sorga, cekabun awas, kadele. Coba buktikan. Nah, ayo kebuktikan. Nah, si anak ke katangkal kalapa, aju ngaragagen mana? Mal kebal kadele. Bisa, cekabun awas. Bisa, besi terpercaya gue rakyat. Nah, aju naik kaluhur gitu tuh. Wah, kalau itu aja ngaragagen mana? Mal kebal, kadele kayaknya. Naraka, kuman haji mah pasti kadele. Atuh, lahir urang bakal nele, ira bakal nele. Nasa kumah Abu Nawas tadi, pangkat-pangkat urang mangke, lamun inggris ayah di tikoro karak, wa antum hina izin tanggurun, aranjen kabeh, hina izin waktu ayah balagoti ruhul hulkum, ketika ruh datang ke tikoro, yang zurun bakal nele. Dumadak kita ke sakarat deleken ge. Tet gular gilir, gular gilir. Ketika gular gilir kitu sing ade. Nyana boga pamajikan geus teinget ka pamajikan geus lain alam. Nyana boga mobil geus teinget ka mobil lain alam. Nyana meuli tanah puluhan hektar geus teinget ka tanah geus lain alam. Omo bahasa meuli mobil laletik banges. Teka deuleuh sama kos kitu. Anak jeung incu digigir. Nyana geus gular gilir kieu geus teka rasa saha digigir ieu saha digigir ieu. Nu aya saha ternyata satungtung deuleuh nu aya teh horeng malaikat mawa boe. Wa antum hina izin tanzurun malaikat kadeuleu ku nyana bari mawa boeh nggih jana sadar aing paeh berarti nu mantak aya nu dideuleukeun ku Gusti Allah bret malaikat keur mawa boeh nyana geus bebeja ka pamajikan anu keur nyadar mah eng asana kakak geus moal kebal deui neng nyana geus boga dedeuleuan geus boga dedeuleuan malaikat dideuleukeun ku Gusti Allah bret mawa boe aya anu kadeuleuna teh ketika geus teu inget nanaon bret balaikan geus bawa boe kadeuleuh leng surga lalaka surga neraka gular gilir engke sok aya senyum nyana lamun keur ka katuhu senyum ka lamun keur ka kecam mangkerut kesenyum deui ka mangkerut deui wa antum hina izin tanzurun aranjeun kabeh ketika roh geus aya di tikoro bakal neuleuh ka pitempateun urang lamun pitempateun urang sorga kadeuleuh plak eureun di pitempateun urang ketika pitempateun urang neraka plak eureun di pitempateun urang neraka ngagilir ka kenca berarti geus tak urang lamun neuleuhan batur kan sok kitu tah nu ngeri ge ieu urang ieu kumaha engke sedengkeun kapan maot eta macem-macem taun 93 seorang DPR nu kukula kacatet bae harita geus berangkat balik ka Surabaya ti Jakarta naik pesawat ketika manehanna geus menang tiket aya seorang gadis. Gadis, cak manehan nanatnya, Pak, saya ketinggalan, saya enggak punya tiket. Sedangkan besok saya mau nikah, harus pulang ke Surabaya. Mohon tiket itu berikan kepada saya. Karena kerasa iba, dibikin kan tiket. Bari geus jana nyesal-nyesal oge. Oh masalah geus, berangkat. Menang setengah jam kemudian berita bahwa kapal tersebut ragang. Tinggal si DPRB. Tadi mah ceurik jadah ge. Wah, tiket aing lamun aing teu karunya jeung aing rasan teu tamu yeuh bahwa aing dewa dewan moal dibikeun ku aing. Lantaran aing karunya dibikeun bari sedih. Lantaran nunggu isuk deui. Tetapi barang ngadenge mah setengah jam kapal ragag. Alhamdulillah. Salamat aing nya. Eta DPR kan datang ka ditu, ka Ibah. Nya kula inget bae taun 93. Artinya, aduh, iya, non gerak Allah seperti eta.
anu keur berhera naon kitu ngaranana keur hura-hura di Aceh dret datang tsunami pae anu kamari ieu di tol teh set naik mobil puyang-puyang eureun heura di sisi rahat heula jagera puyang goreng pae kamari terakhir dongeng salah sahiji jelema mawa barang ka ditu pas di Cipali eureun lantaran mogok nyana keur ngabenerkeun ban mobil di tukang nabrak jeger bae mane teh teh nyaho ai nu di rumah sakit katungkulan nu di imah katungkulan nasib urang seperti eta nu ragag di kapal nu tsunami nu gempa model beberesa babaraha tempat nah anu katabrak jeung sajabana urang nu dipikiran ge bakal kumaha ye urang tuh. Tapi kalau mun urang nyaritakeun pae kan model-model. Hiji waktu. Kanjeng Nabi Daud keur cicing we dihareupeun imajol ka tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeung Kanjeng Nabi Daud ieu mah rada lain deui asana tamu ieu. Urang ge kan sok dola deuleuh ka tamu teh. Wah, ieu mah lain deui asana jahe. Satamu teh. Bener ieu mah lain deui sebab kan beda parawan, prangda. Boga salaki nini beda eta. Beda. Lalaki ge sarua lalaki ge beda. Aya anu biasa bae cuek anu rapi bae. Lamun nu rapi bae hayang kawin sarua. Atawa lamun boga pamajikan berarti hayang nyandung. Nah iya hayang nyandung tapi teu laku. Ah. Kayak Nabi Daud kedatangan tamu. Sarjalik-jalik. Ente cerita gula pada buru-buru, bae emang bisa. Gula malaikat maut. Alhamdulillah. Malaikat maut. Rek nyambut nyawa tante. Jemaah hiji silaturahmi cek malaikat maut nomor kedua dek ngabejaan tata tangga etak tah tahu itu tuh mang anu isuk sekitar jam 10 kukula dek dijabut nyawanya. Besi dek bejaan abe siap-siap. Besidek ditong, besidek hadir atau hadir. Wijahan gitu kan mantep. Asal aku lagi ayah ye, ngabejaan. Mual kebel deh peting ye. Tadu deket kece belah kaca, belah kenca. Itu jak tunjuk baiknya lagi. Heran lagi gue. Nah, atuh gisme malah kal maut babali. Kan itu ke tempat lah. Indit gegeran we nya nanya datang ka tatangga assalamualaikum salam aya naon ya Nabi Allah Daud kula teh kedatangan malaikat maut daju ieu mah alal hak bae isuk sekitar jam 10 ente cabut nyawan masyaallah hadena di bejaan cacana jam 10 nuhun Nabi Allah Daud gula aing geus jam mawat mah diembung-embung gae waktu datang mah tu datang bae. Ngan ku di bejaan kieu makan kula bisa siap-siap. Alhamdulillah. Geus. Balik Kanjeng Nabi Daud bae. Teu kacaritakeun eta jelema. Kanjeng Nabi Daud isuk siap-siap bae. Dek ngahadiran mawat. Jam 9 nyana geus datang. Si itu geus wudu, geus siap-siap. Geus siap pasrah jasa deuk maot di bejaan makan geunaheun. Di bejaan mah geuna sabar ieu geus di bejaan. Ku tilu perkara geus di bejaan ngan tolol. Teu ngarasa di bejaan. Hiji huis eta ngabejaan tereh mae. Hiji huis. Geus kajembut-jembut huis. Nomor kedua na bongkok teta bongkok teya Rasulul Maut. Nomor katilu doif lemah eta Rasulul Maut. Mun urang geus buka tanaga leuleus eta geus sarua utusan pae. Nah, ieu mah Kanjeng Nabi Ayub dirinya geus setengah 10 geus siap-siap. Itu na geus berbaring geus ngeunaheun asana geus pikiran we Allah geus dikituan we. Datang ke jam 10 kurang 10 10 menit deui.
Pas jam 10, pas. Malaikat maut. Kanjeng Nabi Ayub ge. Kanjeng lain Kanjeng Nabi Ayub, Kanjeng Jimmy Daud. Rada kaget. Malaikat bohong sih sakeuna. Tilok aya malaikat bohong, emang calo. Sok bohong mah calo jae ge, calo tanah bohong melulu. Iman teh pedagang mah nomor hiji bohongna. Geus kula deuleu bae. Encan datang kene bae, datang ka jam 11 encan. Tungguan jam 12 teu datang. Jam hiji teu datang, datang ka magrib. Kanjeng Nabi Daud kikian bae. Kamari Nabi jahat teu mungkin cak yeuna aing kudu bohong. Tapi ieu aya naon? Bebeja deui. Itu bebeja. Ya Nabi Allah Daud, kon teu datang sih malaikat maut. Kayak coba tunggu isukan. Tunggu deui datang ka isukan jam 10. Eueuh deui malaikat maut. Datang ka saminggu eueuh. Ya Allah. Akhirnya nyana ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah, ya Rabb. Coba eta malaikat maut supaya datang deui ka dieu. Iye, berita kumaha ieu? Kamari ieu ka pandulur-dulurna geus digrokeun kabeh tatangga geus digrokeun. Bawa nyana maut, ieu teu jadi mautna. Teu lila datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, ini. Geus ditunjuk bae. Maut. Ai eta kunaon? Berita maut kok teu jadi sih? Ulah geus ngabejaan tadi. Dulur geus daratan kabeh. Nunduk jolatun geus di geus disiap-siap. Malah geus ngageduk kuburan sagala. Ieu kumaha teh? Cak walakal maot Daud. Begitu kumaneh dibejaan sapoe deui ka maot eta jelema langsung duitmu aya di sodakoh-sodakohkeun kabeh. Harta ku jana dibikin mimiti ka keluarga-keluargana. Kemudian jang siar-siar agama. Barang kukula dideule di Lauhil Mahfuz dirobah. Kula ge mohon ka Gusti-Gusti kok ieu jadi dirobah lantaran nyana sodakoh. Saenggeus ta sodakoh atuh kapan nyana terus ngadatangan dulur-dulur silaturahmi. Termasuk ka dulur-dulur ka guru-guru nantah numantah ku Gusti Allah dirobahkeun sabara taun deui dirahasiakeun cak Gusti Allah eta mah teu meunang engke bae barang di dulu masih kana ayat 10 tahun lain alhamdulillah itu ieu mah atuh sagedeun sodako teu naon teu nyana nu alhamdulillah blon ieu mah sodako aya sodako parkir doang aya parkir 1000 atuh teu asup sodako tah kos kitu mah. Masya Allah, langsung Kanjeng Nabi Daud bebeja ka eta jelema nu deuk ditu dituduh naon di nu deuk dimaotan teh mang hampura kula tas kadatangan deui malaikat maut ku kula ditanya ieu nu mantak teu jadi kunaon horeng mamang coba mamang harita pas di bejaan ku kula haju naon coba kalakuan mamang pagawean mamang harita lantaran deuk maot langsung duit nu aya mah di sodakoh. Kedua, nomor kedua harta-harta geus dibikeunan kabeh ka keluarga. Di samping dipake syiar-syiar agama. Jeung kula ngadatangan dulur-dulur kula silaturahmi hampir kabeh termasuk ka guru-guru kula. Tah, ceuk Kanjeng Nabi Daud kulantaran boga kalakuan seperti eta, maka mamang ditambah masih 10 tahun deui. Nyana ceurik ya Allah ya Rabbilah lamun memang geus kula eungguh dosaan mending kuari bae kula mah ulah diengke-engkekeun deui tuh batur mah hayang kuari tah lantaran bakal mangih kanikmatan kuari deuk nanya ka Mang Haji daek mun kuari deuk nungguan naon jakawin moal anu daekeun dagang jasa kitu ayana bapa urusan tilak urusan sasahanya nama. Ja anak yang tilak urusan ku jana mati lah urusan sorangan. Ica kula mandek naon deh ngus banding deh pas gana jam ngajinya.
Tah, iyalah. Jadi numantak jelema anu silaturahmi nambahan umur, jelema anu sedekah nambahan umur. Cak Kanjeng Nabi seperti eta ditafsiran ke ku ahli-ahli tafsir hadis, mungkin nambahan beneran tambahna umur ku Gusti Allah nu urang teu nyaho, atawa sanajan maot tapi seakan-akan umur urang panjang, dibere ganjaran nu gede sakumaha panjangna umur urang, atawa dibere urang teh sanajan pendek tapi kabarokahan anu luar biasa. Berbagai ahli tafsir nafsiran tentang hadis Kanjeng Nabi, silaturahmi manjangkeun umur, sedekah manjangkeun umur, ieulah tina dongeng Kanjeng Nabi Daud model tadi keur dipanjangkeun bae umurna. Allah Maha Kawasa nyanggakeun sadaya-daya. Ieu ge meureun ti dituna mah tadina dek paehna umur 50. Ngan aju ka belah dina loba sedekah, alhamdulillah. Nah, ieu geus kos kieu, umurna aya 70 mah. Kamari malakal maut geus ndek nyokot bae. Lantaran sedekah nu kadulur dicokotan deui ku nyana. Bahkan aya nu nyumpahan dulurna ge. Goblok jadi pendek banyak geus. Geus dibikeun cek jadi dicokot deui, mah borok sikut. Hampir masjid ge dijual ku nyana. Tolol teu coba. Goreng kabeja sama masjid dijual. Ulah ya dicuruk ku saya anu ngajual masjid dan naonan. Nah, iyalah panjang umur dicatet ku Gusti Allah bener-bener panjang. Allah Maha Kawasa. Jangkakeun ja kabeh ge Gusti Allah nu boga. Atawa umurna mah sakitu bae ngan kusuh panjang, dibere ganjaran sakumaha panjang umur, atawa dibere kabarokahan. Etalah jelema-jelema anu nafsiran ucapan Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, cang itibar urang hiji maot pasti, sebab bahasa Quran ge yakin. Ulah datang ka urang okos tu teu yakin, ciri urang teu yakin lain digunakeun pake takarrub ka Allah, endahan pake maksiat. Cobalah picu diri urang supaya segera merapat ka Gusti Allah dengan lobakeun ibadah, nuturkeun ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala, ngajauhan laranganna. Nomor kedua, lobakeunlah sedekah silaturahmi, sebab sedekah jeung silaturahmi adalah manjangkeun umur, yakni ngabarokahkeun dina umur urang. Intina urang boga ganjaran tur aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Simkuring ieu khususna umumna urang kabehan kumpul di dieu, simkuring inget ka masa hirupna almarhumah, rasa akrabna, rasa deketna, sehingga inget bae terus osok kirim-kirim Fatihah. Alhamdulillah malam ieu ge masih dielingan ku anjeuna, dikersakeun ku Gusti Allah bisa hadir di dieu, kirim doa ka anjeuna. Yu urang doakeun mudah-mudahan dosa-dosana dihampura, amal ibadahna diterima, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere kasenangan kubur ku Gusti Allah. Keluargana mudah-mudahan dibere tawakal tur salah labar, urang kabehan mudah-mudahan husnul khotimah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khotimah. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, Allahumma ihdinas siratal mustaqim, Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin, walhamdulillahi rabbil 'alamin, wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu 'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.